Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunga jawab salamna kencang didoakeun sing loba duitna. Nu ukur doang komo teu ngajawab didoakeun sing loba kiri di tanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillahi alhamdulillah. Wa billahi wa bihaqillah wa bi syafa'ati Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya wal Mursalin Al-Imamil Kamili fid dunya wad din wa ala alihi tayyibin wa azwajihi tahirina ummahatil mu'minin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa qala aidan bi ayatin ukhra wa may yuti'illaha wa rasulah fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala fi hadisin ukhra la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh wa habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala Adai bin Zaid bi syi'rihi anil mar ila tasam wa sa'an qarinihi fa inna qarina bil muqarani yaqtadi wa in takun fi kaumin fasahib khiyarahum walatu sahibil arda patarda maradi. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka ilaya walihadihil jamaah. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Hanan Ya Manan Ya Dayan Ya Sultan Ya Dzal Jalali wal para syuyukhun al-qurama, para alimil ulama, para kiai, guru-guru urang sadaya, bil khusus sepuh urang, guru urang, Abah Haji Jahran beserta keluarga, beserta al-mukarramun anu sanesna. Sanaos teu ditata satu persatu namina, insyaallah tengirangan kana rasa taat jeung hormat sim kuring ka sadayana.
Urang doakin mudah-mudahan ieu guru-guru urang ka Allah sing dipanjangkeun yuswana anu barokah. Mudah-mudahan sing jalembar dina rizkina ditebihkeun tina sagala pancabahayana. Nu utami urang doakin mudah-mudahan sing ditambih ka ikhlasan kariduan dina hatena pikeun nyayak ngabimbing urang sadaya menuju cita-cita anu utama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, min adnal wilayah ila alal wilayah, bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran anu kusim guring dipihormat, mudah-mudahan dinararaga ngemban amanah masyarakat. Hakikat amanah ti Allah sing diringi taufik beserta hidayah sehingga bisa membawa daerah menuju baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Iman aman uman amin. Toto tentram Kertora Harjo, ing madya mangun karso, ing karso sung tulodo. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sadayana jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat, bil khusus ketua panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh masyarakat kampung Bihbul Gowong anu dina wengi ayeuna berkorban moral dan material demi suksesna ieu walimah takdiman wa takriman li Maulidis Syarif. Mudah-mudahan sadaya pengorbanan sing dibalas ku Allah dengan ridona Allah tur kenging sapatul udma ti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para hadirin hadirat sadayana rahimakumullah wa hadakumullah. Alhamdulillah dina wengi ayeuna sim kuring tiasa silaturahmi sinarang para kesepuhan, para hadirin sadaya, nah, hapunten ka para santri, ka para kiai, ya sim kuring teh lain kupang bisa, nah, bahkan sabenerna mah pangsebulna ngan kupedah beda nasib, gitu doang. Beda nasib, sabab eta santri, bah aya santri-santri catur, aya santri-santri tutur, aya santri tandur, aya santri bukur, oger aya santri kabur. Loba mantak lain bagus nasib sim kuring menyebut nukia teh bahajini, lain bagus nasib tapi beda nasib, beda nasib. Meureun meunang kahayang atuh kabeh ge hayang, aiku kahayang mangeun teu sakabeh kahayang bakal terlaksana. Mantak hiji aya kiai tandur. Nu mana kiai tandur eta anu istiqomah di kobong, istiqomah di pasantren magahan santri ti meletuk sampai meletek. Eta tandur ngaranna. Ti mulai tandur sampai panen tangeh ka meunang hasil. Lamun ngarepkeun hasil dunia bah tandur yeung ngaranna ge. Nu kadua aya santri teh santri atawa kiai, kiai naon? Kiai tutur. Tukang ngomong, tukang nyarita. Ihtimal kana kasalahan ge loba hadirin. Kunaon sababna? Ngomongna ge loba. Lamun ngomong loba otomatis kasalahan bisa diprediksi leuwih leuwih loba. Mantak wajar lamun eta penceramah eta nu nyarita kadang-kadang roba ngalindur. Kunaon sababna? Dasar manusia biasa, dasar mah kurang hees, kurang hees kaji pudin lir kana sirau. Kadang-kadang hadis jadi Quran, Quran jadi hadis, ngalindur. Tah eta kiai tutur panen mah unggal peuting tereh mun ngandalkeun duniawi tapi teu bisa dikabita-kabita. Kunaon sababna? Nasib. Tilu, aya kiai teh kiai buhur. Naon kiai buhur? Kiai tukang nyareatan, kiai hikmat. Endah eta ayana, endah ngajaga masyarakat bisi datang, datang ka nu dukun
Lamun ieu masyarakat geus nyareat tu nyatanya kadukun lepus bahaya. Tu datangna ka Kiai Hikmat, kanu meuleumna lain menyan, meuleum buhur, nu datangna lain jurig, tapi malah malaikat. Sabab urang maloba salah dasar kebo geus leungit datang kanu dukun. Cik dukun di Tarawang eueuh kebo nage dirorah keur ngajuru. Cik nu boga kebo pugubah kebo nage cenah jalu. Oh jalu, abah geus kolot salah deuleu ieu. Berarti lain keur ngajuru keur modal. Coba lamun datang anu kiai, bah abi leungit kebo, atuh kumahakeun koreng jeng. Nasib ieu ngaranana ge, ulah tas sagede kebo, kirang nu dihuapkeun kurang ge eta si sangu aya bae nu ragak ari milik sireum jeung kotok mah. Remeh ngaranana. Atuh kitu ge bah kudu nyareat atuh heuh dasarna ge ngeun nyareat hakikat maya di Allah. Abah mah paling ge bisa ngadoakeun, moal bisa ngabuktikeun, ngadatangkeun bawa bae ieu cai di mana pamakunganana eta kebo. Dirorah anu heuh bawa ka dinya taburkeun mun datang deui eta kebo aya mun teu datang eueuh. Panteu ngabohong eta. Jujur. Aya deui nu paling parah kiai teh kiai kabur, ieu nu pake ka Inggris hadirin. Lamun urang jadi santri, urang teh jadi kiai, lain masalah ngaji anu pake karempan. Ngaji mah gati keur teu becus ge moal dipaido dararia. Anu dipaido adalah kasabaranana. Kasabaranana sabab urang mah serba instan, hayangna serba cepat, karek cicing anyar keneh, hayang laju ngalaya santri, ngalaya puak kaya bae. Kurang sabarna karek 3 tahun kabur ka Malaysia. Na'udzubillahimin. Dalik tayo lainku panggagahna ngan ku bedana nasib. Hadirin hadirat sadayana rahimakumullah wahadakumullah. Salut simkuring ka urang Bihbul Gowong Abah Haji Jahrat. Mana salutna, he luar biasa ieu acara. Teu ngabayangkeun simkuring lamun ningali palurah ngaranana Bihbul Gowong. Lah aing Bihbul Gowong ya. Tapi begitu dilihat ternyata acaranya luar biasa. Luar biasa panggung luhur sampaikeun lampu ting harurung. Kula inget kana keterangan Syekh Ma'ruf Qorqi, hiji ulama sufi anu hirup di zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid. Dina masalah Maulid. Cik Syekh Ma'ruf Qorqi nyarita kieu, man hayya'a ta'aman li ajli Maulidan sallallahu alaihi wasallam wa jama'a ikhwanan wa asroja sirojan. Tah. Sahabat jalma, nah anu popola, anu masak, ya grup tukang masak ieu. Ieu lamun eueuh nu ieu ripuh ieu. Beneran. Lamun nu ieu ngadukung maju, lamun nu ieu teu ngadukung moal maju. Sabab naon Kangjeng Nabi ge maju bukan atas dasar pribadi Kangjeng Nabi, tapi ada dukungan dari unsur-unsur yang lain, terutama dari kaum ibu, Ibu Khadijah radhiyallahu anha anu berkorban moral dan material harta na anu sakitu ngabodegna ledes kabeh pake ngabelaan agama. Betul. Lamun pamajikan urang Bihbul Gowong salakin anak maulidan, musawarah di musola, musawarah di masjid, ngaku urunan 500.000 datang ka imah ku pamajikan huluna di degung terus moal maju moal aku sabar aku maneh urunan nek mulu dan 500.000 sosohor hayang kaal lem jr nek dimana mayarna kuduna maulah gitu heeh ku maneh mah ulah 500.000 dasar urang saeutikan 5 juta tambahan di nol hiji doang iya. Bener tak? 500.000 jadi 5 juta nambahan nol sabaraha? Nol hiji nama nol hiji iya. Kudu nama kitu tah. Ieu mah boro-boro urunan titah leutik ba. Bae salaki neuk meuli kota mencit kotok jago didegungkeun bae huluna. Mantak salakina parolongo didegung-degung bae huluna. Kuma didegungkeun bari diomong, "Heh, kotok jago dipencit mah kuku maneh sanu ngawajang adu bibit." Si koret. Oh, ulah nu ieu mah ulah, jagona geuneun eta. Sotkeun ku salakina.
Ya bareng nu bibit, masa Allah eta otak dina tuur. Nu bibit dipencit mah jago ngawajangan saha. Atuh heueuh ku kitu nama. Ieu bae burung cana nu jajagon, jajagon. He jajagon eta generasi muda jago. Nu jago pae ganti ku nu jajagon. Atuh nu jajagon dipencit mah nu jago kolot pae saha gantina. Iya bae burung cenanya nu danten generasi muda bibit dosun nu bibit pae ganti ku nu danten dipencit atuh manang ke kota kurang eueuh laju aing sarboah mecit nu mana dia ieu teh ulah ieu kulah ke aing nu nyar cik pamajikanana ngoloyor ka bibir aya kota kolentuk meluk bae nu tangkal buah pamatukna ge pinuh ku acah dipencit ge teu ngamuk-ngamuk acah sahososeun diasupkeun kana naon ngaranana baskom kabikeun ka Haji Jahran isuk-isuk ka Haji Jahran satruk ngadahar kotok kulalentuk masa ya bo man jamaa man haya atau aman sahabat jalma nu nyadiakeun kadaharan geus kitu wa jamaa ikhwanan ngumpulkeun tatangga ngumpulkeun baraya dah di hadiran di aturan calik kanu kami kami manek mulut dan darah ratang tima mana palurah ge datang neka mana palurah nega hadiran mulut mulut dan wa asroja sirojan nges kitu ngahurungkan listrik meneteng harurung doang kil sanggesna kitu wa ta'atoro make sesengitan wa tajamala make baju anu bagus ngen tujuanana tak diman li maulidihi karena ngagungkan karena maulid nabi hasarahullahu yaumal qiyamah mafur qatil ula minan nabiyyin maka manusia tersebut bakal digiringkeun ku Allah dihijikeun ku Allah asup surgana jeung kloter pertama golongan para nabi jeung kloter pertama golongan para nabi hayang mah asup ka surga hayang komo-komo bareng jeung para nabi para nabi mantak meriahkan maulidan zaman kuari ibu bapak hadirin hadirat nuhade pomo zaman akhir isu-isu isme-isme anu negatif anu mempengaruhi ka urang anu mengakui ahli sunnah wal jamaah ngeus merajalela menjamur mantak ulama nitip kajen sakuma goblogna urang hirup sakuma tololna kalakuan urang wayahna tetep urang teh mengklaim diri sebagai ahli sunnah wal jamaah sanajan sapolongona polongona hirup ngaku bae ahli sunnah wal jamaah kunaon sababna ci Kangjeng Nabi pangeun sagolongan nu bakal salamet ahli sunnah wal jamaah nu kumaha eta anu pikina berpegangan kana mazahibul arbaah anu akidahna berpegangan ka al-maturidi anu dina tasawufna berpegangan kana ghazali anu dipake ku guru-guru urang sadayana ulah gati-gati urang mah tuturkeun guru urang ba baik jadi yunu mulu dan cik nu grup nu eta mah kuari lain ka surga jalanna ka naraka nu mulu dan eta bakal ka naraka kunaon sababna mengada-ngada hiji kalakuan anu Kangjeng Nabi ge teu ngalaku teu ngalakukeun berarti pipinteranan cenah ge hayang diduduh leuwih pinter daripada Kangjeng Nabi Nabi ge henteu aya dari babecusan makanya diancamna naraka naraka ngeun kula mah sampekeun butak ge moal ilu kana kitu mah kunaon sababna kula mah tutur nginum dina gelas lain nginum dina sumur kula mah bah sabab nu eta mah nginumna langsung kana sumur hadirin teu percaya kana ijma kias ulama teu percaya kana kitab-kitab koneng percaya na ngeun ukur kana Quran jeung hadis hayang langsung bae dina Quran jeung hadis mantak sloganana mari kita kembali kepada Quran dan hadis kula nitip ke orang bedul gowong ibu-ibu bihbul nyalain bedul bihbul hamura bihbul gowong lamun aya nu ngajak mari kita kembali kepada Quran hadis ulah dideng he kiai pan ulah didenge pan ngajak kembali kana Quran hadis anu kembalina berarti nu geus kajab nama tina naon tina sumur mak ngen ditarik make sanyo tina sanyo diwadahan ditaheur geus ditaheur asupkeun kana eskan geus dian kanan asupkeun kana gelas tiiskeun karak diinum langsung tina Quran mah atuh meuti ku becus sabab laya alam mana Quran ila Rasul mulai nunyapkan amarkan ka calon Rasul sanengkeun walaya mul hadis ila
sahabat. Moal anu nyaok kana mana hadis kecuali sahabat terus sampai dibejakeun ku guru-guru urang sadayana. Geus urang mah turutan guru urang bae insa Allah. Ibu, bapak, hadirin, hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Ngadenge sambutan ketua panitia luar biasa. Ieu urang dieu kompak. Hiji lembur bakal maju lamun memang sesuai jeung anu dilakukeun ku Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul eta hiji didukung ku unsur pamuda. Siapa? Ali bin Abi Thalib. Didukung ku unsur jawara saha Umar bin Khattab. Didukung ku unsur pengusaha Abu Bakar Siddiq Utsman bin Affan, sehingga Islam berkembang dengan pesat. Maka hiji masyarakat lamun eta opat unsur anu sugihna, pamudana, jawarana ngagabung jeung ulama, insyaallah eta lembur bakal maju. He kiai, tanpa dukungan anu sugih da kripo. Beneran aing demi sumpah dek sugih. Tanpa bukan nu sugih ripo. Ya nu sugih na wayahna ye. Kebo eta kumaneh pangkat kebo ulah kokotokan. Beda kebo jeung kotok mah kebo mah gede, kotok mah leutik. Aye kebo dak sagede tayana sagede tay naon? Sagede tay kebo. Aye kotok sagede tay kotok. Lamun aya kebo ngising sagede tay kotok, normal teh eta kebo. Henteu geus nyirikeun jelema sugih, nyirikeun jelema beunghar, ulah neuleukeun gajihna, jangan lihat income-nya, jangan lihat jabatanana, ulah neuleu pakayana, kajen lubak libuk loba-lobokeun, deuleukeun pengeluaran sedekahna. Sabab manehna mah kebo. Lamun ieu kebo urunan mulu dan saruan jeung kotok, berarti kebo ngising tai kotok. Deuleukeun dina ngisingna, ulah dina nyatuanana. Geus aya kebo ngising sagede teh kotok, berarti kebo teu normal. Tapi lamun kebo ngising sagede teh kebo, eta kebo normal. Taina ge sagede tai kebo. Ngeun aya nu para jasa kebo gering. Ngising henteu bebetenan bae. Mere mah henteu ka panitia ngaharengan bae. JR ieu dia mah, darah dia mah. Haliwa amat muludan ieu, aduh kejo bae, gimana aduh kejo. Masya Allah. Eta ngarana kebo goreng. Pamuda ada di depan. Kunaon sababna? Hei, pamuda eta harapan bangsa, harapan daerah, harapan orang tua. Sumpah nage pamuda mah jadi sejarah. Teu aya can pernah ngadenge kula dina sejarah sumpah aki-aki jeung nini-nini. Allah. Aya ge sumpah pamuda deket jeung ulama, daria mah harapan bangsa, eta lamun dinu hajat ge nu dijieun janur telok baralak dak telok. Naon? Daun kalapa nu ora keneh. Sabab lamun cenah janur dinu hajat ku baralak nu anangan moal tulus balik deui. Oh, hajatna geus angeus cenah janur na geus garing. Bener tak? Atuh pan kolot basa kumaha si tanaga kolot ngagerakeun kieu kaayaan acara. Korot mangga dorong diburi penta doana, penta ridona, penta restuna. Urang nu bergerak mah ulah jadi pamuda unik sireum kilang. Kudu jadi pamuda unik sireum rarange. Naon sireum rarange? Paeh bari ngegel manehna mah. Bari ngalawan. Tapi lamun unik sireum kilang sakali ka kepluk laju kabur bae mau bektal. Cucok eta narana. Mending doang sireum rarange, kajeun paeh bari ngegel manehna mah ngalawan. Eta pamuda nu gagah eta deket jeung ulama, sabab harapan bangsa pamuda mah lamun dina ramu ibaratkeun ieu jari manis. Sabab naon selalu manis? Lamun hiji daerah digerakkan ku pamuda insyaallah mah maju. Tukang tunggu parasmanan ge tolok nini-nini hayang payuan mah eta hajat. Lamun parasmanan ditungguan ku nini-nini nu dahna berlu. Moal tulus. Tapi lamun ditungguan ku parawan eta pamuda gemul parasmanan, moal tulus gemulna cecemianan. Dah kunaon sababna? Isin kana nungguan. Parawan mentak pamudana aya di hareup tah dua nu katelu nu sugihna dukung ieu acara doang dengan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Utsman bin Affan, orang-orang kaya ngadukung perjuangan Kangjeng Nabi, dukung eta ulama, dukung kiai di eta daerah, insyaallah eta daerah bakal maju. Ulah ragu-ragu pasantren kiai roboh, teangkeun kadinya ku nu sugih. Mak, hok tekan apa kaya, mak? Hok tekan apa kaya?
Hook, mak, dengarkan kula. Beda na boheng nu sugih jeng nu miskin ngan kerhirup doang. Nges payah mah KBG sarua. Kerhirup ma boheng nu sugih mah. Oh, pakurawat doang kabel telepon. Benar, nu masakat mah paling geh ngan ukur hiji naon. Benang hidung ubar cacingan. Sakitu doang. Tapi nalika nu sugih maot nu miskin paeh mah beuheungna sarua pada eueuhna naonan. Bener tak? Bener tak? Heh, nu sugih loba emasna ku salakina dirangsadan ulah ta anu ratusan gram, nu puluhan gram, nu satengah gram ge dibuka, dibukaan geus kitu mah tinggal beuheung meunang saminggu pake kawin deui ku salakina. Pan marem eta. Marem eta. Marem. Mantak urang mah mah kieu ngubaran hate mah. Syukur urang mah ku boga beuheung na bae ge nyah. Nyah mah nyah. Syukur ku boga beuheung na ge jang naon loba mas ari beuheung eueuh mah. Dengeke. Ya nasib mah kabege beda ulah sok sirikan eta hirup maksud kula mah. Sebab urang mah eta kajajangan sosial akibat loba sirik. Teu sadar unggal magrib amalan ongkoh. Muntas maghrib amalan panna Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala rada lima qadaita wala yang paudal jadi mingkal jadu. Allahumma la mani'a cik santri lan api jini sama sekali mu'alan bisa ngalarang lima a'taita ketika Allah rek masyian ka urang sabalik nama pumukalapana wala mu'tiya lima manata mu'alain numere lamun Allah nek ngalar aing membelengap. Aing nu sugih meunang, aing teu meunang. Ulah melengak. Nasib ja RT mah geus merjuang ke dari ama RT dicekek. Tak aing masuk karunya tak ka RT. Eta pangkat pang apes-apesan jadi RT cik aing. Kunaon apesna gaji leutik pamaido loba. Mantak ka RT dengekeun teh. Jadi RT kudu urutan kiai. Non maksudna ikhlas karena Allah ngajalankeun ajaran naon pagaweanana. Non bisa cenah jadi pagawean agama? Bisa, cik saha lamun bagus niatna. Kajen cenah kokoyongkongan make sorban eta tujuan harta mah atuh dunia ngaranna. Ngan eta doang upahna. RT kokoyongkongan mawa map ngajukeun naon ngajukeunan tapi tujuan akhirat, tujuan kabagusan hatena bagus. Heh ngasilkeun ganjaran. Kamin amalin yaslawa bisaru abil dunia, suma isu bisniat min amil akhirat. Loba pagawean anu casing nama pagawean dunia tapi bisa jadi pagawean akhirat bihusni niat ku sabab bagusna niat. Coba lamun RT goreng niat dasar mah leutik gajihna pamaido loba loba dicarekanan ku masyarakatna eureun bae jadi RT rata-rata sok polongo rata-rata sawan bangkai loba pada nyarekanan bae loba pada nyarekanan. Yo, sing inget kana sih masyarakat lamania ngeun usaha mah kudu ja urang mah ahli sunnah wal jamaah hakikat dan syariat eta ngagabung. Ngagabung. Sing inget kana nasib, engkena moal sirik kan mah. Moal sirik, moal sirik urang mah pan loba sirik eta hirup goreng hat, goreng hate, tatangga meuli motor urang nu eungap. Tatangga meuli motor sungut urang nu ngegas. Mana ngegasna? Di mana teh? Di Buri. Ka mana teh? Ka Harep. Pan teu buat motor rumasa. Pan eta ngagas ngagas karena ngagas akibat hatena teu endah tatangga ngiridit motor kumane nu anggap doang eta nek mayaran mentu mayaran. Tatangga nu meuli spring bread kumane amplud-ampludan. Tatangga nu ngebor sibal kumane sungutan nu nyemur-nyemur. Gara-gara naon? Gara-gara hatena kot. Hatena kotor geus meuli muludan urang bersihkeun hate urang insya Allah maju daerah lamun kabehna ngagabung dina jalan anu pake karidoh ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mantak ta'rif mulut anu bijaksana disampaikan ku Imam Jaluddin Suyuti. Cik Imam Jaluddin Suyuti muludan teh wa ijtima'un nas. Ijtima'na manusia kompakna manusia kumpulna jelema. Nah, ari kumpul teh ijtima kompak ngahiji berjamaah berjamaah nu bodo nu ngarti pajabat rakyat ngahiji dina jalan nepi ka ridho ku Allah. Jauh urang mah ahli sunnah wal jamaah mana berjamaahna
ya maulah tak iya rejeng itu berjamaah sholat lima waktu ge telok ay telok ayah ya penting ya orang untung mak ngahiji jeng ulama ngahiji jeng nungar nungarti lamun masok ngaji etak majal ma untung kunaan sababna etak masok redengan jeng para pabaris nab nabi aing masok jengkel na etak kejelma kia diajak ngaji ngomong na kami macan menang topek hidayah sok etak di denung ngomong gitu ayah teh hayo teh ngaji kami macan menang topek hidayah kula nek nanya ari dia nek menang topek hidayah di mana hah di JNE Ninja Express mak palingin udah datang kaimah orang mak assalamualaikum kumsalam nan coba paket paket naon kutang ya kutangnya kurang mau beli online barang di unboxing dibuka gede sabelah gati mulang ke nana mual ayah assalamualaikum paket paket naon topek hidayah di mana di omblo mual ayah heh nunyiaran bagi ke tempatnya belum tentu menang komo kumaneh nu ngadekok bae sawan bangkongen nu nyiaran gecan buguh menang kumaneh cicing bae burung hang menang ngimpi mantak aya omong kia lah dia bagi nu ngaji teu bener kalakuan eta ngaran can meneng topek hidayah sebab topek hidayah mah pun disebutna ge hidayah khoso hidayah anu khusus ari ngaran hidayah biasa bae mah kabeh geus meunang hidayah amah mah mana ulah tajelema bah sasatuan ge hidayah umum mah geus meunang sato manyaho manuk piit mah manuk pedet eta manuk can pernah belajar arsitektur can pernah belajar ngebas tapi kenapa sayang manuk pedet sayang manuk piit sayang manuk tikukur bentuknya lain hadirin teu sarua moal padahal eta manuk ira belajar bentuk sayang manuk ka rumanehna insinyur manuk misalnya daya tapi sayang manukna beda itulah disebut bahasa kerena insting hidayah eta di pangeran ngan hidayah amah ngaranna orok ngomong can bisa lapar hayang nyusu paling gecer cerik eta insting kumalamun salaki urang nu hang nyusu eta malain insting acting pamajikan anyar kene ngajuru ki ngohor mah geus saliwu bae basbis bae di luar kamar kunaon ka basbis bae lobarangit atuh ka dia burung ka deket si orok halalang seur atuh deket abi burung naon longar keneh dak hareng aya ngaheroan eta ngaranna acting hidayatuddin hidayah agama amah keneh kabehan daripada menang loba jalmu nu rek ngaji bah ngaleut-ngaleut ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang komo grup nu ieu mah awewe mah racen di mamana ge pangramaan jamaahna di mamana bah tingkat RT sea tingkat kecamatan sea tingkat desa sea datang ka imah sea ka salaki deui pan eta can ngeureudi ge tah atuh heueuh aika pangajian suak seak datang kaya mage seak kasalah kasalah kita curuk meni bentik-bentik kasalah karena irung nak heh kadia kumane kadia naon sarboah kadia hee naon eta tai naon eta atu tai kotok hee eta tai kotok lain tai RT kunan kukumane tadi picen balik ngaji nyare kanan salah kita micen tai kotok jadi eta karak menang hidayatuddin doang mengen syukur ku alhamdulillah ku daek ngaji nage alhamdulillah mata mulai maulidan urang teh memperingati anu kudu diinget-inget anu supaya ngajadi urang teh loba inget hormati anu geus jelas-jelas kudu dihormati supaya urang teh ulah teu salah hormat cintai anu geus jelas ulah mencintai ulah mencintai kan tabuh geus mencintai bisi jadi tai kana mak urang papan sok salah hormat anu kudu dihormat tadi hormat ari nu kudu dihormat hormat tadi hormat salah urang mah mana contohna dengekeun kula ya muludan hei muludan menali jejak Kanjeng Rasul kaluargana kabeh eta urang mah lamun kasalaki jeung kasemah pan sok beda bener teu lamun palurah nemah assalamualaikum cik jawaban ibu-ibu menilekoh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh waridwanu menilengkep
giliran salaki nang ucapkan salam tas datang di gawe, assalamualaikum diintip heula tina sorde wae mah tina kusen. Nek nipu lain waalaikumsalam si polongo mah ngomongna nek nipu hayang didudu semah. Laju bebe jaka anak nak ganeng dak ngarerepeh mane dak bapak dari nek nipu urang nungucapkan salam didudu nek nipu. Hei cager tante ku mane duit teu meunang atuh mere-mere salam eta salaki pan kitu batur mah giliran semah nanyakeun jalan ka urang punten ari rompokna Abah Haji Jahran palih mana bu lurus bae mungkin pinggir jalan belok paling ge 2 meter di dinya cenah rompok Pak Haji Jahran bari nangtung nunjukkeun ka semah mah giliran salaki nanyakeun bedog dengekeun kudara giliran salaki nanyakeun bedog bah hedak ari bedog ka mana kumaha jawabanana atau pogo saha nu daneun mantek ulah lengotan nanyakeun ka kami sia ku bolor sorangan hang mantek paing kuaku bledug coba turutan geuning ka semah nangtung ka salaki nanya teh kulan bapak neruskeun naon bedog bedog lurus tuh kapengker engke belok sakadik caket sumur aya bedog tatih di dinya bedog nangtung ngaran de hai ampun hai teladani akhlak rasul rumah tangga rasul kalakuan rasul palurah namu lain berarti palurah ulah kudu dihargaan ngan aya nu leuwih kudu dihargaan siapa Jokowimu siapa itu suamimu ya dengkeun awewe heula ku kula nu diharepkeun kula awewe soal namanya giliran palurah namu beuh mun ditanyaan kopi nage palurah kopi pahit kopi manis cik palurah kopi manis guli beureum gula putih dong nu gableg teu gableg padahal gula beureum cik palurah didamelkeun giliran salaki balik jumah lalieur hayang ngopi cik salaki nadak lieur amat hayang ngopi coba jieunkeun kopi kumaha ngomongna grup nu ieu ngomongna heh sing ieu lain di imah batur ya eta geus mulai kitu ka dituna moal aya eta ngacak yakin eta sing ieu lain di imah batur ieu imah kumane sarua bae kumane ge nyaho dapur pelebah mana kamar mandi pelebah mana atau ngajangkor solangan kaditu nyieun ulah ditahan ewe bae ditemal panu ieu mah moal eleh debat nu ieu mah kula nitip ka bapak-bapak lamun keur pacentalan ngalan rumah tangga ibarat piring jeung sendok wayahna ulah wani-wani ngalawanan grup nu ieu lain eleh lain urang lain eleh ku ewe lain lain demi Allah eta lamun urang mabur menang ngaranna kunaon sababna nu ieu mah ngaran adu omong mah laku jadi politikus ngan polina leungit tinggal tikusna moal eleh debat aneng mah hujahna timu bae juri giri mah babarieun kaparet we omongan salaki kaparet ka pelebah mana ge matak tinggalkeun kege sakumaha garangna ngomong eueuh nu ngadengekeun mah repeh ieu mending mah warok 2 bungkus beak rokok datang ka imah mopon kumanehna ge tunggu nang ngecap dong lewat anu ngadengekeun ieu pan urang sakumaha sabar nage kebel-kebel mapan atuh panas dia beak mitoha beak segala macem hei kula bayi ceramah penting ya bapak-bapaknya turun ke abis tunggu lagi arah gitu banget apa nges tinggalkan di temal pan ngalawan laju nasalah kina koyongkong beka dapur nyen kopi suganti ama beren tepati woy kalau dapur lelaki menyah eta dina toples beren gula putih goreng mecin dicampur jeung kopi ku salakina dikucek memeh diinum panas kene ieu muka baju heula salakina ka kamar disotkeun dina meja kapangih ku ewe anu ngedul nyeun kopi teh cik eta awewe asik nimu kopi diuyup ku kumanehna gelekok mulitas matana ari hayang boga pamajikan duang Siti Khadijah kalakuan ku maneh Abu Jahal kolot Kangjeng Nabi diturut kunaon sababna memeh nitah nyontohan heul urang mah aya nitah doang pamarentah ari duit teu gableg
Bener tuh mak? Munasabah di jebean ku ewe. Pamajikan ngual poe kulinga gebot ku mana mau jejer usuk bay. Munang hantu. Ngual maju deh tukang usuk mang ngejem lang kana palong. Atuh heeh, pamajikan ku ngual poe kuli ku mana nama lu tadatut teu pararugih idoy. Nah, laju pan dicontohan teu enak, ai lalagaan si lalagaan. Ulah sampaikan efeknya negatif. Ieu mah hayang mejus bae ngalagakeun pamajikan, geredak curuk aing nikel tarik dak tarik. Barang ditarik ku pamajikan, duh, bae mejus. Pan eta kikituan teh eta. Engke pamajikan wani munasabah begitu salakina ngopi tengah imah sarboa ngalalar, geleger bae mejus. Cik salakina pohara dia sarboa eta mejus. Aloh kahliwa amat mejus iyo. Panjenengan nomel nemal bae tah mah. Cik salakina cik dia pejus ieu doang emang ngeteuk mabok doang ku bauna dia. Nemal deui bae panu eta mah atuh jor teuing ka kahli amat jauh jelema. Cik salakina yang meleng jelema yeuh nya galon. Salakina kitu kadela jelema. Akibat dicontoanana kitu tah. Mah. Giliran ngahaliwat ka hareupeun rangda muni dodongkoan hayang kalem. Salaki teteh. Salah kita teh lain jasa ulun jasa rikeun. Punten nya ngalangkung punten punten. Hayang kaalem Gusti aing caper. Cari perhatian ku gue eweh hiji teh ka paraban. Yang nyandung gitu bae. Aing ngomong ka gula bejajaran panjenengan kiai mah penceramah waktu nyandung aing mah ulah tanya ngah kaya kinyang mah jajig kita sanggup aing gitu kan. Nyandung waktu kula teu sanggup. Ripu bah komo teh nyambung aing pamajikan dua aing buta aing gitu kan. Ripu hayangnya nu meuli cupunten ka hareupeun rangda. Giliran neuk ngaliwat ka hareupeun pamajikan, pamajikan keur ngahunyar ditajong bae suku pamajikan. Hiling eta cokor di arah henteu. Cokor di arah henteu. Na'udzubillahi min meuli rokok duit 50.000, rokokna 30.000, balikna 15.000 cik rangda ieu kembaliana a. Wios ambil saja kembaliannya. Aduh. Nurutan sinetron. Hang di dulu loba duit, giliran ewe nek mele baso. Kak, boga duit nek meli baso. Kuma jawabna, parang saing eta sungguh dia sagala dikenyoh. Yunike ya parimata kareup lempang ka gigir. Hadirin rahimakumullah wa adakumullah, awas harga anu kudu dihar. Nu kudu dihar gaan. Rayahkeun urang ka ditu. Urang teh pan nyonto akhlak Rasul, hadirin. Akhlak Rasul, kalakuan Rasul. Eta Rasul ngawariskeuna lain harta, lain banda, tapi ilmu agama. Ilmu agama dicandakna ku saha? Ku pewaris Rasul. Saha? Para alim ulama. Lamun urang hirup hayang mangpaat ilmu di alam dunia nu hade ulah salah ngahargaan da. Dengekeun kula. Eta guru urang hargaan mak ngaji di dieu sok mayar telok. Mayar telok ngaji telok mun aya kiai oknum kiai majelis taklim hayang dibayar laporkeun ka tua MUI supaya dipecat jadi kiaina kumaha nya mecat kiai gati OSK oknum misalnya oknum kieu mah bayaran berhubung ibu-ibu ieu mah cenah bensin ku ari naek beas naek wayahna ieu nya rukun salat nu 18 kali 1000 bae wios 18.000 bisi ngan mual ayah boro-boro ulah tamayar teu mayar genu ngaji ngaredul bae gitu ke kami mah kiai telok teu cenah urunan mah sedekah mah jang kiai kula ge nyaho teu berbejakeun paling ge jumlahna 2000 teu naekna boga duit gede-gede ditukerkeun atawa henteu ditukerkeun mah aya hiji mah ngelipet beuna tas leutikna nu 500.000 anu 100.000 aya nu 50.000 20.000 nu 5.000 aya nu 10.000 nu 2.000 mah panghanapan dibawa ke pengajian ini tas letik nangis pas ya beta duit di jero tas cik nu 100.000 aing nu kapilih pake pelelek modal panggedean jok 50.000 muti ko hoken paling gak aing cik anu 20.000 dia gehoken yang pake sabulan nun paling gak aing nu kapilih cik nu 10.000 aing paling gak nu 2.000 merepeh bedi handap bari nilap rumaos pangalitan giliran koropak datang harapun manena kusual cek beta si Ramona nyepit kanu 2.000 diangkat kalau cik nu 2.000 kanu sejen dadah aing nu kapilih mah teu loba omong oge. Nu ngajina 20-an 2 kali 2 40.000
rebu 20 ribu jang uang kas, 20 ribu dibikin kanu magahan, bari magahan teh ka kiai sing ikhlas bae kiainya. Eta kula paling jengkel eta kada ngomong gitu eta. Sing ikhlas bae kiainya. Henek naon kumaneh magahan ikhlas ka kiai? Kiai mah setelan ikhlas. Kiai bae nu ikhlas mah kumaneh maulid ulun ikhlas. Pan kiai ebeuheungan anakna loba kiai mah dak. Deulekeun godara ria. Heh, atuh yakin salah saha eta mah kiai na beukian cenah. Oh. Dengekeun ulah samaduduh kiai beukian, beukian kene salaki teteh. Kiai mah muludan teu kaur aja teu kaur magahan santri magahan masyarakat, salaki teteh mah aya deui celak deui celak deui. Eta ku muji beukian mah. Aya nu paling parah yakin cenah kiai mah tolong make calana. Neuk naon darari mah mawa calana. Nu make calana jikeun kitu sok dibuka heula. Mah mawa calana. Ampun aing mah. Kiai mah dengekeun diulah sanga goreng kiai pencemaran nama baik bisa dilaporkeun ka ring Hotman Paris saudara ria. Eta kiai lain telok make calana, telok make sempak. Telok. Sebab cik dokter beiko, lamun lalaki suka pakai sempak barangnya akan terbekep. Karena terbekep barangnya ngap-ngapan, karena ngap-ngapan punya penyakit asma. Sehingga cairannya encer kecil kemungkinan jadi anak. Tapi lamun lalaki tolong pakai sempak seperti ustadz dan kiai, barangnya bergerak bebas. Ke depan, ke belakang, ke kanan dan ke kiri, berkeringat, kesangan, sehat, sehingga cairannya kental, besar kemungkinan menjadi anak. Nu kadua, kiai mah nyahuan tujuan rumah tangga, litak siril umam supaya Kangjeng Nabi bangga, umatna loba di hareupan Nabi nu sejajan ka akhirat. Deuleuh tuh umat aing mah loba, doang santri kiai loba santrina bangga eta, santrina loba, Nabi bangga umatna loba, dilobakeun sa ku kiai jakarumaneh mah ngirit bae. Di KB bae lajuna reuneuh bae ongkoh. Ngobrol bae jeung tatangan akibat kurang tauhid aing mah aneh cenah di KB bae ongkoh reuneuh bae. Tapi boga salah ki dia boga atuh aneh teu naon. Atuh kitu ge di KB cenah, atuh KB mah syariat hakikat mah Allah. Jengkel pel KB dialungkeun be KB dicongcong kotok bibit teh ngena gendong kotokna. Punten. Yeuy, kiai hargaan kurang, bukan cuma berupa materi, hargaan kurang ku masyarakat. Masyarakat kunaon sababna al-alim habibullah walau kana pasikon, seorang ulama adalah kekasih Allah. Sanajan eta kiai rada polongo. Naon aya kiai polongo ngabadeug. Dengekeun kula, kula sari di modalan tepina. Sapolongo polongana kiai kudu cik kiai deui. Kula diduduh polongo ku Abdi Dahran narima, tapi aing diduduh polongo ku RT gelut jeung aing di dieu kene. Kadua, sapolongo polongana kiai moal nempel ka polongana salaki teteh. Kunaon sababna? Kiai mah marhaba barebe mah becus, salaki teteh mah paling ge cacalangapan teu puguh. Beneran aing boleh lelagaan, bukan mengada-ngada. Eta mun dina marhaba, kajen rame ge naon jarayang-rayang teu paruguh, teu timu apalna tuh. Kada ciri calangap nu becus jeung nu teu becus, mah kiai calangap kumaneh bangkem. Kiai bangkem kumaneh calangap. Cik kiai yahu was bilisit, cik salaki teteh mah wayah dikepung hansip. Soalnya waraba. Cik kiai yau mahasrin, cau mang arsim, munasabah dia kekepekan sih dia, melengcau si arsim ya. Hei, al alim habibullah walau kana fasikon. Hei, awas, hargaan kunan kudu ngahargaan ulama, sabab ali alamat mangges di Sherlock ku Allah eta urang hadirin. Alamat asil urang di alam akhirat geus di Sherlock ku Allah melalui Al-Qur'an jeung Rasul. Urang teh alamatna di akhir, di akhirat termata di surga Allah, tapi tanpa bantuan Google Map jeung GPS eta alamat moal timu hadirin. Sa Google Map na, sa GPS na alim ulam, alim ulama eta ulah alim ulama GPS urang. GPS urang nu nyampaikeun ka tujuan urang anu utama ka surgana Allah Subhanahu. Mantak ulah sampaikeun sinyal urang jeung GPS teh leungit supaya 4G ulah H+. Urang mah pangéta sinyal jeung kiai H+. Teu cara sinyal dunia, lamun eta hiji lembur eueuh sinyalan balaju bae haliweun lembur naon dak lembur jurig. Naon sabab mun eueuh sinyalan? Gurang sinyal, ayo wifi nu diayakeun, ari sinyal ka masjid kurang, sinyal pangajian kurang, sinyal sedekah kurang, teu daek ngawipian.
Eh, urang mah jelema ibarat HP kosong eueuh paketan. Ulama mah HP anu paketna pinuh. Lamun hayang internetan deukeutkeun eta HP eueuh paketan jeung lain paketan. Nyinaon ngahot pot. Ngahot pot, ngeun hotpot moal nyampe lamun jauh. Mantak kudu deukeut jeung ulama. Aye hotpot pan basa Inggris, hot eta panas ari pot eta empot-empotan. Mantak HP lamun di hotpot panas mun empot-empotan. Urang kabawa mulya lamun deket jeung ulama berjamaah jeung kiai dina salat dina ngaji. Cik ulama eta berjamaah, ulah ta salat, ulah ta ngaji, ngising be berjamaah mah indah alabatan suara marawis. Teu ngising. Santri opatan, kiai saurang keur ngariung nyeri beuteung. Bebeja ka kiaina, bah kami menyeri beuteung hayang beuceut. Eus engke ulah masing-masing ngisingna. Urang mah ngaji tutur berjamaah, salat tutur berjamaah, modal ge urang mah berjamaah bae. Di mana bang kepan balikan kabel ayah cukang ke dina cukang urang ngising bareng abah di tengah dari duaan digigir-digigir opatan balik pas dina cukang kiainya di tengah santri dina duaan-duaan di belah kenca jengka tuhu mulai 1, 2, 3 plang plung plang plung blem pan santri gemul matainya gede doang goong nyawaran raga gahanap plang plung blem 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 ngen santri nu opatan tinggal ringe soratai kiai matekadenye dak panah bah bah nanda bah mata micennya cik saat itu dari agak berusut-berusut cik kiai nanti pan tekadenge itulah hebat nak kiai kusaking ikhlas nak tayin lagi tekadenge orang kiai mah kurang luhur nyingsatkan samping nah jadi atas si tayi kagano teragak kahana begitu kiai nang tung ragak sabalen tayin nak kahana kujemlong cik santri nana tabah ulah haliwu hadamain etamah berjamaah, sholat berjamaah, ngaji berjamaah. Nekumah orang timuna ilmu, nek membaisa ibadah, na porji na jeng Allah, hubungan jeng Allah. Lamun terdeket ulama, sholat mual jadi sholat. Lamun terdeket ulama, telok ngaji, telok ngadonload ilmu ti ulama. Sholat mungkin bisa jadi angkog-angkogan. Atuh kudu nama tahiyat awal 2 rakaat kalah naik ka luhur pas naik inget bareng kudu tahiyat awal pan kena kieu mak salat emak ieu aing kudu na tahiyat awal ka luhur tak kahanap ka luhur tak kahanap pan eta lain salat angkog-angkoga gara-gara naon teu ngarti kana ilmu nu ade bapa-bapa ngaji naon sabab nu kumagahan keluarga jawara ngaji sababna naon tetep bakal paeh jugar jeger jejegeran tetap nama jeger kege KBG kudu ngaji jawara insaf hayang sholat teu bisa cik pamajikan lo ganti-ganti kabah haji beka masih tung imam turutan kalakuan imam pabeh ulah anu beda letik-letik acan der be jawara make pejen lagi gede ting nyolobok menengin jom pas nangtung beri imam sakali pas ruku aduh kasuka sege ngeta pejen kujubur imam ragak pejen kareret ke imam jawara imam deken yang ini kadek imam mabur imam ngajlot daripada paheng kana kusen jawara nuleu imam ngajlot ngajlot mana lagi datang ke sisi jalan ayo ojek di aparat ku abaji jaharan jek kemana abah sabiak na bensin naik si duduk jawara jawara ngerenkan ojek kamar cecer imam biak bensin ojek nah anu dibuatanku imam diharapkan warung turun imam nyerah kak ampun nabi ulah cecer baik tengah hajak tadinya geng ulah dikadek ya kula cik jawara sahanu nuk ngadek abah abi menek nanyi sholat kesanges tecat akibat non akibat dengarti karena el dengarti karena el ilmu al ilmu nurun ilmu eta cahaya tanpa ilmu poek ya hirup apalagi generasi muda urang hadirin masa depan yang akan datang lebih berat cobaannya kuari begus wahabi gus marajalela tecan liberal tecan anu sajabina masya Allah mulai dikikis rasa cinta orang ka rasul dengan penanaman rasa benci terhadap duriat rasul na'udzubillahi min na'udzubillahi min dalik nu hade anak urang mah ulah dipun poek urang nyieun gambaranna kieu mah keur orok beureum keneh anak urang disusuan tengah beuting mah geus kitu pareum lampu pret be poek emak boga anak orok beureum pareum lampu panik teu mah bisi eungap anaknya mah bisi cilaka anaknya mah bisi paeh sehingga salaki urang nu keur ngaguh gigireun urang ditajong kurang kanjut tamu dibural buncelit hudang eta kumane ulah es bae si cacing si eneng ieu kapoekan geura nyiar lampu ieu nyian gambaran kurang geura nyian lampu eta salakina kajen bari jeung lulungu lompat ka tengah imah nyiar korek jeung lilin nyiar senter teu mare tengah lompat ka dapur jeger kulkas kiri teu merang teu peduli aing nu penting meunang lampu begitu leungeun ceg kana korek kana lilin dihurupkeun cetrek gigireun anak-anak kahurungan hate anak brai ginah hate kolot bener teu mah
anak kacangan hati orangnya ngenah ngenahen, sebab geus kacaangan iya pelajaran pikeun urang. Jangan biarkan generasi muda urang, anak urang, incu urang, pamuda urang teu ngarti kana agama, teu ngarti kana agama. Bahaya mah ieu akhir zaman, leuwih berbahaya dari zaman baheula. Baheula mah sabadung badungna kolot baheula, paling ge OBB operasi bilik bolong baheula. Zaman kuari mah masyaallah, naudzubillahi min dalik. Jaga supaya bisa neruskeun kalakuan urang model kia, kearifan-kearifan lokal anu dianjurkeun ku agama, anu dibaguskeun ku agama, ulah sampaikeun ditinggal ditinggalkeun urang ninggalkeun anak na moal molotot mah. Naon sababna urang nanggeus mere warisan anu terbaik dari Rasul, yaitu ilmu agama. Ilmu agama sakola mah mangga deuk sampeuna naon oge. Ngan nu hade ulah ninggalkeun ilmu agama, agama ulah sampaikeun anak urang temasan. Tret. Ulah sampaikan anak urang teu ngaji supaya jadi pejabat, nah pejabat anu ngarti kana agama. Sabab sok kalau karoma karunya itu ge bintang opat Jumahan, ari kumaneh jadi hansip gara-gara nungguan koropak pamilu teu Jumah-Jumah acan. Saanu hayang kana koropak pamilu ditungguan menit teu Jumah, naudzubillahi min dalik. Akibatna naon? Akibat kurang dina bidang agama. Bidang agama, cahayaan anak urang, cahaya, cahayaan nu hade mah ulah terfokus kana dunia, ulah sieun anak jadi santri tebahan teu barang dahar. Insya Allah santri mah lamun geus ngabeliak sabalen mah komola mun eta santri ngajlot kana leuwi meju sabalen buliak juga buliak bae eta mah kuhayang langsung ngabuliak. Lamun patokana dunia, lamun patokana dunia mah bakal paeh perem mah lamun anak ngarti kana agama, kana agama. Kula mah nyeun gambaranna kieu bae Abah Haji, lamun balik ti Lembur Batur eta urang jam 12 peuting, wae maka ditukeun jam 8 peuting, eta di jalan masih keneh loba jelema ngalung-ngalungkeun popongkol kana mobil truk pinuh ku kesang, pinuh ku taira gaji mah. Ieu kula lain ngahina, pelajaran pikeun urang. Masyaallah Gusti, aing ge baheula lamun ku kolot teu dialungkeun ka pasantren mah alhabatan kieu bae mah. Kunaon sababna aing lain anak nu sugih, aing lain anak pajabat, aing lain anu jalma beunghar, aing jalma madarat, jalma bodoh bapa aing. Lamun aing teu dialungkeun ka pasantren, aing mah bawa leuwih-leuwih daripada kieu. Jam sakieu jam 10 boro-boro ku istirahat. Ma, masih kena kerja keras salah kurang di leuweung galung-galungkeun popongkol kana mobil. Kunaon sababna? Ku saking nyiar sesuap nasi, akibat naon? Hirupna teu aya dina agama. Sulit eungap poek, naudzubillahi min dalik. Eta karena berjuang demi keluarga, anakna dipasantrenkeun panasaran, pamajikanna daek ngaji panasaran, naon sababna? Geus cukup aing semet dieu model kieu oge, geus anak urang ulah sampaikeun teu ngarti kana agama, kana agama. Supaya naon? Supaya ngajadi generasi penerus urang, lembur urang maju, lembur urang indah mungguh Allah jeung Rasul, jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, bapak, hadirin, hadirat, hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Insyaallah warga masyarakat kampung Bihbul Gowong adalah masyarakat anu imanna sampurna, sabab jikang jeung Nabi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa malihi wa waladihi wa nasi ajmain. Boga kotok ke jadi banjit demi maulid Nabi, kusaking cinta kakang jeung Nabi, kakang jeung Nabi. Mudah-mudahan sadaya masyarakat Bihbul Gowong khususna yang ketumat Rasul kenging sapatulumna oge umumna urang sadaya salamat dunia salamat akhirat, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Panginten itulah nu geus simkuring dina wengi ayeuna, kirang langkung da nyunkeun diapunten. Bilai topik wilayah wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.